Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Abasa wa tawalla. Manehna baeud sarta ngabalieur. An ja'ahul a'ma. Pedah ka manehna datang hiji jalma lolong. Wa ma yudrika la'allahu yazakka. Jeung nyaho di mana maneh boa-boa manehna teh baris nyucikeun diri. Aw yadhakkaru fatanfa'ahu dzikra. Atawa manehna baris daek eling sarta panggeuingna baris jadi mangpaat keur manehna. Amma man istaghna. Ari ka jalma anu teu butuheun. Fa anta lahu tasadda. Geuning maneh malah nyanghareupan. Wa ma 'alaika alla yazakka. Padahal naon rugina pikeun maneh lamun seuk manehna teu nyucikeun diri. Wa amma man ja'aka yas'a. Jeung jalma anu datang ngajugjug ka maneh. Wa huwa yakhsha. Sarta manehna wedi ku Allah. Fa anta anhu talahha. Ku maneh teu dipirosea. Kalla innaha tadhkirah. Ulah kitu lantaran saestuna eta teh ayat-ayat panggeuing. Faman syaa'a dzakarah. Ku kituna sing saha nu miharepkeun sina eling kana eta ayat-ayat. Fi suhufin mukarramah. Dina kitab-kitab nu dimulyakeun. Marfu'atin mutahharah. Nu diluhungkeun tur disucikeun. Bi aidi safarah. Dina leungeun para utusan. Kiramin bararah. Nu marulya nu balageur. Qutilal insanu ma akfarah. Cilaka manusa na aya kupur kupur teuing. Min ayyi syai'in khalaqah. Tina naon manehna diyugakeun. Min nutfatin khalaqahu faqaddarah. Tina nutfah anjeunna ngayugakeun manehna terus disampurnakeun dedeg pangadegna. Tsumma sabila yassarah. Tuluy anjeunna ngajadikeun jalma nu gampang pikeun manehna. Tsumma amatahu faqbarah. Tuluy manehna ku anjeunna dipateni sarta dipernahkeun di jero kubur. Tsumma idza syaa'a ansyarah. Tuluy upama anjeunna ngaresakeun anjeunna baris ngahudangkeun deui manehna. Kalla lamma yaqdi ma amara. Tapi tacan pisan manehna nyumponan saniskara nu diparentahkeun ku anjeunna ka manehna. Falyanzuril insanu ila ta'ami. Prak manusa gerani tenan kana dahareuna. Anna sababnal ma'a sabba. Kami geus ngucurkeun cai kalawan walatra. Tsumma syaqaqnal arda syaqqa. Tuluy kami ngariduhkeun tanahna sariduh-riduhna. Fa ambatna fiha habba. Tuluy didinya ku kami dituwuhkeun sisikian. Wa 'inaban wa qadba. Jeung anggur katut sayur-sayuran. Wa zaitunan wa nakhla. Jeung jaetun katut korma. Wa hadaiqa ghulba. Jeung kebon nu ngagareba. Wa fakihatan wa abba. Jeung bubuahan katut jujukutan. Mata'an lakum wa li'an'amikum. Pibekeleun maranehna katut ingon-ingon maraneh. Fa idza ja'atis sakhkhah. صرخة. Tapi upama kadenge sora nu tarik pisan turta mata katorekan. يوم يفر المرء من أخيه. Dina poe saban jalma nyingkahan ti dulurna. وأمه وأبيه. Jeung ti indung bapakna. وصاحبته وبنيه. Jeung ti anak pamajikanna. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Dina poe eta pikeun saban jalma aya urusan nu matak tamelar kanu lian. وجوه يومئذ مسفرة. Dina poe eta pasemon-pasemon marahmai. ضاحكة مستبشرة. Sareuri saruka bunga. ووجوه يومئذ عليها غبرة. Jeung dina poe eta pasemon-pasemonna gareneuk maleukmeuk. ترهقها قترة. Kasilep ku kasusah. أولئك هم الكفرة الفجرة. Maranehna teh jalma-jalma kupur nu jarahat.